اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم وبارك lumpat sakabeh jalma di udag-udag neraka kaya pisan ngabela angin amal keur di dunya lumpat sakabeh jalma lumpat sakabeh jalma
Kanjeng Nabi teras sujud, sujud kanu agung, nyuhunkeun syafaat Gusti. Gusti Allah teh nimbalan peku anjeun syafaatan, cengkatina sujud Kangjeng Nabi teh ngorejat, narajang naraka galak, naraka ampun cariri. Hanjat ka meja hejo Kangjeng Nabi ngahukuman, dina waktu genep jaman jamareng sesadayana. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim wa barik alaihi. Lumpah